Aramitra kaum damu, wilujeng tepang dangu serang acara matu dongeng enteng pang beberahman. Mang jaya sapara kanca barendraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna hayang beunghar. Ye dongeng karangan Ki Leuksa ayeuna nincak bagian ka-12. Samali harita teh para wargi sadaya, mang kamin parantos mulih deui. Parantos aya sareng ngariung sareng kula warga, namung putrana nu katelajang kemen parantos mulih ka jati mulang ka asal. Harita mang kami nuju ngobrol sareng biting ngeunaan aya rencana hayang dagang para wargi. Sedang modalna mung saukur sarigit. Samali ditaroskeun ku biting nah cukup atawa moal modalna mangga urang sami-sami hanca bae para wargi. Cariot nyambung judulna hayang beunghar karangan Ki Leuksa dina bagian ka-12. Mitra kaum dang, salajengna harita biting tuluy nyarita deui. Dagang, mati mana modalna Kang Kamin? Kapan kudu make modal ari dagang mah? Mun teu aya modal mah teu bisa, sedengkeun urang mah teu boga duit apan. Cek biting megat kalimah teu ngarti kana maksud salakina. Bener, urang teh teu boga duit keur pimodal eunting. Tapi salila di panyabaan, akang teh aya milik diparengkeun ku nu kawasa bisa tepung jeung hiji jalma nu bageur jeung berehan deui. Aran ajang salia, urang lemur galumpi teh teuing nu pernah nama teh jauh di daerah urang teh, kan bisa kacamatan Wungkul. Tapi manehna meunang modal dibere nginjeum saringgit, lumayan keur modal ge lah tambah eueuh pisan. Lamun iting hayang nyaho ka jelema nangke, dina hiji mangsa manehna rek ulin ka urang, atawa urang ulin ka imahna. Nah, itu weting, cek mang kamin bisa-bisa nyeritana. Teeleh ku biting jeung teu kurang ku piekolin teu wani ari ngabejakeun anu satarabas nama. Ari biting ungut-ungutan pok nanya deui. Nah, syukur mah itu ari kitu mah kuring ge ngarasa bunga tapi nah rek cukup poda dagang ku duit saringit kana naon cukup na duit sakitu. Ish. Ulawak kabeh karepan ti. Pokona mahnya sabab nu penting apa niat iting geus minengnya niat kitu iting geus mineng ngabejaan ka akang jeung akang kudu aya kahayang kudu mikir jeung kudu boga rencana pikeun ngamajukeun kula warga soal modal nu mangrupa duit eta mah nomor 2 dan nomor 1 mah kahayang jeung cita-cita ti jadi najan modalna leutik atawa seutik oge ari kahayang na geus kuat jeung buleut mah sugan we hasil kalayan nyukemakeun apan ceuk maneh keneh lamun kayang tangtu pareng kitu lain. Mang Kamin malik nanya panon melong ka biting ungut-ungutan ngarti. Nya bener pisan teh Kang Kamin lamun kayang tangtu pareng sapeta bakal tina kanan kuring mah satuju pisan kana kayang Kang Kamin teh. Muga-muga we kahadean jeung salia jang salia teh singa dibalas ku Allah nu Maha Murah. Oge sing leuwih pananjung harta banana da geuning geus luntur manahna kasanulungan ka urang lobatan sakieu. Manehna teh beunghar kan? Biting panasaran hayang nyaho ka salia. Teu beunghar ngan kaparengan boga duit cenah. Mangna mere saeutik teh pedah manehna teu boga deuit da lamun beunghar mah bae teuing leuwih ti sakitu merena. Ngan aja amanatna pokna teh kieu ieu duit ulah ditempo jumlahna da memang anu kurus saeutik tempo mah niat jeung tujuan kuring. Nu bener-bener hayang nulung ka mamang nu keur sangsara. Muga-muga ku duit anu ngan saeutik ieu sing jadi hasil nu mangpaat. Sabab ieu teh duit bener-bener halal sarta yakin jadi milik mamang. Kuring ikhlas jeung rido mere ka mamang nu keur bener-bener butuh ngan engke dina hiji mangsa. Lamun ku pangeran diparengkeun kuring hayang nganyang ka imah mamang atawa mamang kudu nganyang ka imah kuring. Tak kitu cenah ceuk salia teh. Jadi dari anak keur ngomongna teh ting kumaha kira-kira ka harti. Cek Mang Kamin beuki pinter ngabohongna sabab jauh pisan jeung kajadian dusanya. Oh, jadi kitunya nuhun atuh ari kitu mah Kang Kamin. Muga-muga we sing aya mangfaatna ka sararea ka hiji keur urang nu memang butuh. Kaduana keur jang salian nu hade-hate tangtu we dina hiji mangsa mah. Mun aya waktu kudu merlukeun ulin ka lembur galumpit. Tapi rek kana naon usaha teh Kang?
Nah, karena naon wicak itu atuh? Cek diting nanya dari kieu maksud akan teting. Kulantaran dagang, karena dagang gedean mah wah bisa kapaksa kudu samahi-mahi kudu saringgit. Carana kieu ieu duit rek dibalikeun ka hiji barang anu sakira cukup kudu saringgit. Lamun geus meunang barangna terus eta barang dijual deui kana butuhkeun ngancang tuwe kudu dibatian. Upama lain dijual 3 perak atau 4 perak tak jalan kitu apaan boga bagi terus saya kitu jeng kitu moga-moga weli lari lama ngarubahan kitu ting mangkamin beki pinter nyaritana beda pisan jeng biasana perbawa utek nugis jalan anu memang para mitra geus mimitik dipake pikun nutupan bohong karena on kira-kirana damarin hese kitu telangka payuna kawa kami kieukeun teu pay urang cobaan we heula moga-moga aya milik sarerea aya niat nu hade hayang usahakeun anak jeung pamajikan akan gerek nyobaan meuli kopeah atawa tarumpah tawa naon we lah nu cukup ku dicariit mun barangna geus aya rek ditawarkeun kana butuhkeun di lembur ieu mimitina mah kan wawu atawa kadulur ari sakanaon teh bari sakalian rek minta tulung ka manehna carana mah kumaha we bari ngoro-ngoro sebab mangkamin dariana keur ngomongna teu eulem-eulem siga nu geus yakin. Daik atuh jalankeun heula, moga-moga aya kamajuan. Kuring mah kakarana dengan daik geus usaha geus nuhun, geus bunga, moga-moga aya hasilna kan. Tah itu bener, urang cobaan heula we nu ieu-ieu. Lamun ke eta aya hasilna, tangtu akang moal cicingeun rek nyobaan jalan sejen, teh mah amang kamin. Leuwih daria hatena ngarasa bunga lantaran geus bisa nemongkeun hiji kasanggupan hade ka bihiting. Pikeun ngubaran kaayaan rumah tanggana nu keur awut-awutan. Bener kitu Kang Kamin teh diruakeun pisan ku kuring ogenya. Ayeuna mah geura dahar we atuh sabab sanggu geus sadia kabeneran loba keneh sesa kamari. Da loba nu mere basa si Memen naon? Mun geus dahar geura ngemang ka buruan nempo kuburan budak tea. Cek biiting bari tuluy nyadiakeun sanggu jeung deungeuna. Keur dahareun Mang Kami. Tanya kitu we ting. Geus beurang ngokoyeuh geus meujeuhna lunta. Manamun ke Akang rada beurang balik nanya bili ulah dedeukeun nya. Sabab rek nepungan heula Kang Odo susuganan manuk narek aya nu dijual. Cih. Ulah dibeulikeun kana manuk moal teh tukang kumaha mun pae apan lapur meureun manuk pae duit leungit ulah Kang. Cih. Panjualeun deui ngajualna ge ka kota mana gede batina. Ulah salah harti ting da Kang geuleun budak leutik atuh. Nya kajeun atuh pokona masalah hasil apa keur dahar atuh Kang. Teu ngomong deui brak dalahar ngariung anakna nu opatan meuni paronyona keur daharna. Lantaran kamari asa kabur da loba jalma ari ayeuna meuli sargut keur rumah sanguna gede deungeun aya katurug-turug ngariung jeung bapana asa reugreug jeung gede hate. Teu kumisi dilati hari tamang Kamin geus indit ka astana rek nempo kuburan anakna nu panengah. Inditna mawa cai saboto teu poho mawa upat sia mawa upat sintung gaganti parupuyan bari leumpang Mang Kamin ngomong sorangan hatena ngarasa heran. Nah, ti aingna budak teh teu naon-naon bet maot ya. Curiga aing ieu bisi bisi aing mah binasa atawa aing mah jailan tapi sahanya si Memen teh bet maot naon sababna. Aya-aya we imah aing lah. Kakara ge mikir usaha kalau geus meunang papai. Kitu ceuk Mang Kamin manehna canyaheun yen manehna sorangan nu binasa anakna. Ngan teu sacara langkung, secara langsung sabab aya hubungan jeung si rumah. Samulang ngati astana Mang Kamin bener-bener nepungan ka pilanceukna. Kabeneran Kang Odo teh aya di imah. Biasa we keur miara manuk ngan pamajikan Kang Odo ayeuna mah aya di imah. Atuh ngobrol teh teu bisa laluasa sabab rusiana bisi bocor. Tas gimana Min, bangun rusuh teuing ieu teh. Cik Kang Odo bari neuteup hatena panasaran hayang nanyakeun lalakon Mang Kami ngan kagoku pamajikanana didinya. Sidastana Kang tos nempo kuburan si Memen sedih Kang ah kuring teh lantaran diheulang asa diheulang we kaleungitan anak teu katungkulan. Jawab Mang Kamin meninggal nangis da memang bener hatena sedih. Ulah leutik hate Min geun bae da geus tepi kana titik tulisna. Ayeuna mah geura mikir sing bener. Geura diajar usaha nu nyanya tah kitu karasana ditinggalkeun ku anak teh komo ari can disenangkeun mah. Bakal leuwih perih kana hate nu mataku maotna budak teh kudu jadi panggeuing kana hate urang. Sangkan giat usaha jeung rajin nyangan rezeki. Cek Kang Odo teu weleh mepelingan sangkan Mang Kamin ngarubah adat. Nya kangka harti ku kuring ogekeun atuh lah. Ulah nyaritakeun geus maot matak nu acuat kana hate kuring.
orang nyerita ke sejen we sebab kuring aya perlu teh. Ayah naon mina sadar was deing. Nah nyarek nanya ke manu kang lah sugan aya nu dijual. Kuring batu hiji di dayu aya nu pesen hayang pikiran geus beger cenah keur papaes di mana kitu tah. Mangka bing ngabohong sabab nusanya nama teu aya nu pesen. Atuh puguh kadengena para mitra kumang ku kang odo para ita curing hak malah pamajikan kang odo ge curing hak pok lempas. Tah geuning syukur atuh kami. Kuwe cete keur butuh duit ya tak atuh miris da loba titiran mah geus belajar kabeh. Naon geura ih. Ah, si ganu babari kitu lah di mumura manuk akang mah saeuh geus lila di piarana geus mahal ye mah. Cek kang odo curing hak. Di panuju kana omongan pamajikan anak sabab manehna meresep pisan kana manuk teh. Nah, kumaha kang odo we atuh eta mah. Ah, loba teh manuk mah loba teh ngala deui jeung cibasan paye mah mending kene dijual, ngarap ayu ka duit. Jadi pakeun ka urangna mun paye atawa kabur rek kumaha cing. Cek pamajikan kang odo ti popolotot ngomong. Nyatang tuh milih dijual inya mah. Apae? Ah, meureunna pae we, tapi pan naon teh? Can pae, ieu mah malah jajag-jag. Munnya ya butuh nu butuhkeun mah teu naon-naon sabab aya nu kurang, aya nu kurang resep naon teh? Wiji urang kita tanu itu tuh. Ewa buluna lah, risorana mah hade teteh, minta, wani sabar acing, min. Cekak, waduh, para wargi sadaya. Harita nawarkin manukna, erek niat ngajual, dan kebenaran kebutuh duit. Atuh mang kamin kaki da bunga ginana. Sabab para mitra tadi nama ngan alasan wungkul. Nama era tamak wurpi caritaan, tapi amun nyak-nyarek ngajual mah tantu kumanehna dibayar, dan duit mah pamahan tikucen tea dibawa. Udah nanyakin ke kuring atuh kang sopai tangtukeun ku akang boga barangan rek diwa sabaraha eta manuk teh mangkamin kalah malik nanya da memang kitu kuduna mun aya nu wanieun mah yang 5 perak min ulah mah komon kuring dibayar 2 perak rek dibikeun eta moal lamun dibikeun aya ge dibayar mangkamin wawanianan padahal can ka sawang pibatieuna oh murah deui ngatuh min 2 perak mah. Mamun tilu perak we tu kang odo nanya deui. Ari wani nama wani sakitu ge tapi dawitna eueuh ngan aya saringit. Kitu ge tadi nama hayang aya sesana keur balanja indung budak. Di situ bogaeun keur meuli minyak tanah. Jawab kami. Ko jadi lamun saringit mah. Ko bae tu tak kadinya bayar we ka dieu. Murah cing saringit mah atuh. Pojona kang odo miheulaan. Oh, ada duit lagi kan sakit itu cuy. Eta mah dibikin saringit rek dibayar ayo na. Mun teu dibikin mah nyamoa. Ada duit lagi kurang ongko. Mang kamin bisa pisan ngomong na. Sabab hayang pas saringit. Maneh na moa sieunin leungit modal. Sabab cek aki pancu. Eta duit bakal balik deui. Lamun geus dibalanya. Kumare dibikin mun saringit. Odo nanya ka pamajikan anak. Ya jeung tibatan teu payu. Mapek batu kan dinyama bayar tu ayo na min. Setuju min, pek weh tu bayar min. Keun bae saringit ge da keur butuh duit cenah pokona masa jadi pakeun we. Kang odo mikeun sakitu lantaran manuk rek dijual. Geus teu pati dipikaresep. Puguh we mang kamin meuni bungaheun lantaran niat nalaksana. Nuhun kang odo ye dibayar ku kuring ye. Mang kamin modok sakucreng mayar manuk saringit paroman bear marahmai. Kang odo jeung pamajikanana sarua ngarasa bungah lantaran manuk nu teu dipikaresep teh jadi payu ka duit mangka ningkeur butuh. Saterusna mangka minjeung kang odo ngobrol ngaler ngidul meni sagala dicaritakeun nang tantu we teu kumaha ngobrolkeun urusan munjung mah sabab di dinya aya pamajikan kang odo. Sanggeus seubeuh ngobrol para wargi mangkamin amitan tuluy balik deui bari mawa manuk jeung kurungna mangkamin bungaheun hatena sabab usaha geus mimiti dijalankeun kalayan mawa harepan bakal usaha loba usaha anu manfaat teh kungsi lila mangkamin geus tepi ka imahna pamajikanana mani olohok nempo mangkamin mawa manuk tapi sanggeus dijelaskeun maksudna ka karabi iting ngarasa teger percaya kana tekad salakina anu hayang usaha sedengkeun mangkamin buru-buru nuna manuk dinu rada luhur bari dieureuykeun ku barudak. Sambutan bisi dihereikin ku baruta. Sore namang kami asup ke kamar sorangan ngerasa penasaran. Hayang ngabuktikin omongan aki kuncen hanya duitnya bisa balik deui. Tapi harita can katara sabab can ngaliwatan peuti. Basa ngarampas aku teh kosong kene. Hai. Bening wah duitnya nak. Kumah mun tu balik deui. Kumah mun manuk tu payu seperak-perak acan.
Sigana kepercayaan pamajikan aing dia bakal leungit ya. Ya, moga-moga we isukan datang duit lah sebab tangtu balikna peuting. Cek mang kami dina hatena terus keluar di kamar dek diuk deukeut pamajikanana. Kumaha ngajualna manuk teh kan kami rek saha? Pan isukan leuti bawa ka kota rek dijual ka anu pesen. Doakeun ning ngaran payuna maha, ngaran batina gede di boyina ti Kang Odo teh. Sering isukan teh payu 5 perak. Cek mang kami geus nyip-nyip tapi batieun lantaran manukna geus beger ngan buluna rada goreng. Datang tu didoakeun mah moga-moga sing tareh payu diting rada cangcaya bisi manukna paeh mantem atau bisi teu payu deui tapi rek ngomong kitu teh teu wani bisi matak maehan kana sumanget salakina anu geus mimiti boga daek boga kadaek rek diajar usaha. Geus urusan manuk mah ulah dipikiran ting lah aya mah Kang rek nyarita ka Iting sarta samemehna rek nanya heula ari mah sok nyuguh di goa atawa tara sok unggal peuting tawan teu. Mama kena nanya kenapa itu kan kami naon maksudna? Hayang nyaho ya, itu rek banding-banding jeung papa tati saliat ya. Rumah tak hayang nyaho ya, kakolot sorangan. Cek mang kami bisa pisan ngomongna padahal manehna bingung bisi pamajikanana curiga, lamun manehna nyukuh malam salah sajeng juga. Bari itu mah osok, tapi tarang ngalah peuting, ukur saminggu dua kali, malam salah sajeng Jumaah. Tak itu bari itu mah, ayah naon gitu kan? Iyo, sanya nama Akang teh aya anu ngabejaan, lamun aya kahayang sarta aya niat rek usaha, kudu rajin nyadiakeun sasajen di goa cenah. Ah, teu kudu ngapeuting cukup saminggu dua kali we. Da kulantaran kitu Akang teh hayang nyobaan, lamun emas sok kitu rek mental dipapatahan. Nah, kumaha carana jeung kumaha nyadiakeunana? Sakitu maksud Akang teh, tapi kitu ge lamun mah daekeun mere nyaho. Geuning mah teh keuleun we ka Akang mah. Mang kami beuki pinter ngabohong na, pikeun nyimbutan kalakuan usahanya. Nyamunnya mah kitu keun bae atuh kuring rek nanyakeun ka emak, moal burung ngabejaan geura. Sok atuhun ari dipentaluang na mah basana mah rapekan cenah. Keun isukan rek ditanyakeun ka kami. Diiting teu boga rasa curiga, teu boga sangkaan yen salakina bulat beulit bohong. Tah bener kitu we pek tanyakeun nya ka emaknya, isukan akang rek meuli rapi erayeuh raracikna ti kota lantaran isukan teh malam Jumaah deui. Ulah kamu lihat anu kitu penting kan mabeas heula. Punya oh, ari batina manuk rada gede mah tangtu meuli beas. Tapi samemeh kaduga meuli beas, duit ladang manuk rek dibeulikeun heula kana kopea atawa sarung, rek dijual ka Mang Umid tak kitu. Cek Mang Kamin dari pisan nya nyarek diajar usaha. Modal cukup ku duit saringgit tapi dibarengan ku kayakinan dina hate. Diiting teu nema deui manehna ngarti kana maksud salakina. Hatu saterusna mah ngobrolkeun lain-lain nu taya hubungan jeung kahirupan sapopoe. Sanges mangsana sare duanana arasup ka kamar. Kocapkeun isukna mang kamin geus tatan-tatan rek init ka kota. Sanges mumuluk terus init bari ngajingjing manuk jeung kurungna. Rek nawarkeun manuk ka urang dayeuh susuganan aya nu meuli ngana bari leumpang teh ingetkeun kana duit modal teh terus ngarampas saku barang dicabak tetela karasaen gaganjal ipis di kodok gorehel teh nyawe duit sari. Tetela bener duit teh balik deui. Aduh ya wae. Nuhun moga-moga we usaha aing lancar lah sing gede mangfaatna sigana naon kicarana mah aing teh moal kakurangan modal yeuh. Mang Kamin ngomong sorangan terus lempang deui muru ka kota. Gancangna carita para mitra Mang Kamin geus balik deui ka leburna. Barang datang teh geus nyarenges seuri lantaran manggih ka bunga. Sabab tujuan hasil manuk teh payu genep perak. Jaba modal anu saringgit balik deui atuh duit jadi loba cukup keur meuli kaperluan dapur sarta bisa dipake modal deui. Kumaha Kang Kamin hasil usaha teh? Eta geus meuli surah seuri kitu. Diiting nanya bari nguna cai teh ka hareupeunana kek milu diu. Baru dak ngariung ngabagiakeun bapana si Janu sono pisan. Hasil ting manuk teh payu geura perak tah. Tah duitna ku Akang dibeulikeun kana barang jualeun susuganan aya batian. Sajabatik itu dibeulikeun kana sasajen jeung keur pangabutuh dapur.
Tadi nak kantong tak kau pula buar gak? Cik Mangkamin bangun reus paroman PR marah mai. Kacapek tu dirasa sabab kasih lepku kabunga. Pubuh biiting oge guliga hati sabab salakina bener-bener. Bisa ngajalankan usaha make modal nungan seetik pisan. Nungan atukang kamiin kan urang buar reus dina kantong teh. Kuring mahayang nyaho ke katu cahina ka anta. Cahina nanti ada sang umat dan sadia dengan urang meleum heula pedah. Kan baik dah sampai kena orang kuasa nyai we asal cahin tewe lah. Tapi kumaya hari kama nangis ditanya kena tahu acan ting. Akan tetap ngerasa penasaran yang nyau kena tata cara nanyu budi gua. Cek mang kamin ingat tadinya sabab etan jadi pokona. Nus malah tadi kayak kadia kakuring mapatahan kuduku awewe nyebudi gua malantaran alah kima udah sok los-los ke gua. Lagi tu sahur mateka jawab bijiting dari anak. Oh, kita udah bicara yang salia macam nak jalan awal lah lagi ke? Asalnya awak tak cara cara nak aku matunya, banyak aku akan. Maka apa lagi yang kurima? Nyawa dia harawe, yang bisa nganon teh, ngurus baru dah, urusan kita apa kek? Akan uruskan. Oh, syukur kena tu orang cobaan aku akan. Mang kami ngerasa bunga. Hati nang ngemplong sabab jalan ubah di seorang gis ngemplong. Gaya nubaris jadi halangan, jadi mun ngejalankin papa taki pancuh tegas semua batak dicuriga ku sasaha. Hari meeting, hari tak terubah pikiran, kapuri jeng kasedih, kaupahan ku parubahan sikap mang kami. Nu tetela matak gede harapan sabab gis daik usaha pikir ngemajukin anak jeng pamajikan. Kayaan rumah tangga lu wapisan robah na ayu namah jempe. Cara ayah anu pasea merebutkan paisan kosong. Gancang ngecarita sabulan geus kaliwat dina jero waktu sabulan teh mang kamin terus-terusan ngajalankeun usahana. Nagunakeun modal saeutik tapi dasar dibantu ku siluman. Atuh sanajan saeutik ge lila-lila mah jadi ngalobaan jeung deui eubeuh basa teu payu. Naon bae nu dijual ku mang kamin bisa payu bari jeung mabatina gede. Jaba jenisna sok balik deui utama nama duit anu saringgit teh. Siga nama kunu sejen mah ngan ukur ngaliwat. Kalau sejen mah sabab lamun sore dibeulikeun isukna geus aya di dimah. Kauntungan nu katarima ku mang kami lain tina masalah duit bae tapi kepercayaan ti urang lembur. Sabab loba jalma nu karunyangan ka manehna. Kedah kalina jalma sangsara jeung miskin. Aina aya kadaya kana usaha atuh dina meurina teh loba jalma nu ngarasa karunya. Jadi meurina teh kadangkala lain ku di dadasaran ku butuh ku barangna tapi karunya ka mang kami. Basana teh pupurihun mereh henteu atuh daganganna dibelian. Ah kitu para mitra nu matak dagangan mang kami mah kanu kitu kanu kieu oge teu weleh dibareureuh. Kulantaran jalan-jalanna kitu modal anu saringgit teh dina waktu sabulan geus jadi mang puluh-puluh perak. Sabab jenis nu saringgit sok balik deui ditambah ku bati nu lain saeutik. Sajabana di situ waktu nu sakitu teh para mitra salembur cikarang geus nyaho kabeh yen mang kami jadi padagang. Jadi sudagar atuh mun aya jalma nu butuh ku barang leuleutikan kajading baju, sarung, sendal atawa naon bae pangaputus sapopoe, sok arasana teh ka mang kamin. Dina akhirna sakali balanya ka kota teh sok aya kana satanggungan, balanyaan rupa-rupa nurutkeun anu paresep. Ocapkeun dina bulan kadua mang kamin geus bisa balanya anu leuwih loba. Nu tadina saminggu tilu kali ayeuna mah unggal poe balanya ka kota pikeun nyumponan pesanan urang-urang cikarang. Dina hiji mangsa kabeneran pas sore mang kami deureuh di imahna di barengan ku bigiti. Ting, geus aya sabaraha ceung celengan di imah teh ting? Na cukup mun kurang dipake ngawangun warung, teu kudu gede-gede asa mangrupa we atuh. Cek mang kami para mitra bari regot nginum bangun nikmatna. Kateuing kang kami kuring acara ngaganggu kana duituna akang. Tu diberian naon teh tu diberian matarawani nyokot so bisi ngaruksak modal. Kuna yang kanyawa mah coba itu buka da geus loba meureun sabab unggal poe teh diusian lain. Jawab biting maneh ngatarap pipiluan kana urusan lalaki. Paling ngabantu saeutik-eutik. Nya bener keun urang tempo deung teh lah. Lamun baru dak geus sarare mah dina mah urang badami we heula. Kieu maksud akang teh ting kulantaran urang Cikarang geus percaya ka akang. Yen akang bisa usaha kana dagang, taya kasempatan ulah dilalaborakeun. Yuk urang ngawangun sakalian. Keun bae leuleutikan ge asal barangna lengkep. Buktina we salira 2 bulan ieu pan. Urang karasa bareun anu dibeuli ti kota teh lain dagangan can puguh karuhan kitu tah. Jadi pokona mah nu penting mah kitu we eta.
kabeh oge pesanan bungkul. Atuh datang na ka imah teh, hareag-reag we beak, tapi kemah modal teh urang pake cincelengan urang-urang buka, urang balanyakeun keur minuhan warung. Kitu maksud akang teh ngantikeun ngawanguna butuh ku bahan. Mamun minta heula ka emah dibere atawa moal. Lain sakabehna imah paling ge awi jeung batu tatapakan aya di pipi mama. Tak itu ting, kumaha kira-kira satuju? Mang Kamin bari pepetan nyerita sikapna geus jauh bedana jeung ti heula, sabab ayeuna mah geus bener-bener sumanget dina urusan dagang. Puguh atuh satuju makan. Malah mah Bung Amin mah aya sabab kahayang kuring nya kitu atuh. Jadi nu penting malah nya kitu teh apa ya keun kumaha mah ku kuring rek di bejaan tapi sakiraan mah teh nyeuna jeung rek teh di mana teh nyeuna. Oh, nyana mah di dieu we, cing lah. Halukeun imah urang, urang tangkodkeun we kana tihang imah, nya sesompang ka hareup mah. Amin cenah isuk, sabab isuk teh moal balanya da eueuh nu pesen ongkot tak kitu ting. Hayu atukeun isuk-isuk rek nepungan ka emak. Aya mah gara tempo atuh modalna na geus aya sakumaha sakeulahan urang teh. Cek piting geus teh sabar. Hayang gera nyaho kana kaayaan duit. Ari Mang Kamin teu ngomong deui jung nangtung terus asup ka goa kop kana buyung leutik nu dipake nunaan duit hageun yang dipangku dibawa ka tengah imah. Cuk karamitna. Sing saha jalmi anu resep kana nabung para wargi tadaya. Hasilna baris nyugemakeun kana dirina. Model Mang Kamin para wargi. Lain soal naon teh anjeunna boga duit aneh-aneh tapi dina soal nabung aya. Rezeki seutik cereng ditabungkeun unggal dinten. Ieu jami sing sajami nu resep nabung para mitra moal ripuh-ripuh teuing di akhir. Cenah bening cenah jelema cenah. Teu boga pangsiun tapi hirup senang kulantaran baheulana keur ngorana keur gede tanaga resep nabung. Keur bisa usaha resep nabung. Ulah hayang nabung teh para wargi sadaya. Geus teu bisa usaha kakarayang nabung keur palebah teu boga duit mun nabung mah kitu gaya hartina para wargi lamun emut hayang nabung teh kudu keur aya jadi aya nu tiasa dicangcetkeun aya nu tiasa disimpen soal nabung ayeuna para wargi teu kedah model Mang Kamin teu kedah kana buyung atawa kana cingcelengan langsung we para wargi bade ka tabanas bade ka mana mangga kahiji di sagedengin para mitra artos urang aman kedua nage para mitra aya langkung nah para wargi sadaya mangga ieu bahan lenyepanan urang sadaya jadi urang mun hayang nabung teh kudu keur aya ulah keur eueuh hayang nabung eueuh hartosna teh aya hartosna sing sajami nu resep nabung moal repot-repot teuing kana margi para mitra dina waktos kasalempok teh anak kanggo naon aya kore keneun kitu para wargi sadaya mangga emutaneun mudah-mudahan para wargi naon teh urang salamina di paparin kesehatan urang tiasa usaha sakumaha mistina dugi ka aya langkungna urang tiasa nabung ngaso heula para wargi. Dibahekeun para wargi anu mulia, bururu teh duit receh loba nakal. Biting colohok bengong sabab teu percaya kana tetempuanana. Asa dina pangimpian geus welasan taun rumah tangga jeung Mang Kamin kakara harita nempo duit sakitu loba. Tah, geuning geus loba, ting jiga nama cukup keur modal dagang teh asal urang rik-rik gemi we jeung kumati kana duit leutik. Sabab bisa na jadi loba teh ku ayana duit saeutik-saeutik. Ulah salempang ting ku modal anu teu sabaraha teh akang sanggup ngajalankeun dagang muka warung cek Mang Kamin bari marahmat panon melong kana duit anu ngayang hareupeunana nya bener Kang Kamin kuring teu percaya pisan tina saeutik di adirik-rik gemi mah baharajin teu burung ngalobaan teh ku jalankeun ku kuring mah rek kabantu sakadugana piting bungaheun harepan kana hirup teh maju beuki gede sabab ayeuna mah modal dagang geus aya ngan karidae
Mangkamin seri letih katena ngarasa ngemplong asa copong. Terus ngilangan duit disaksian ku pamajikan anak. Duana ngarasa bagja lantaran kahirupan jeung geus morompong asa lempeng. Gaya hahalang nu bakal jadi gangguan, sumanget gede modal boga kapercayaan ti balaria geus meunang. Peuting eta mangrupa hiji peuting anu ngandung harti pikeun mangkam. Jeung diiting sabab ti harita jalan usaha mangkamin beuki lancar. Isukna ngamimitian ngadegkeun warung leuleutikan, sanggeus rengse tuluy balanya ka kota ngagunakeun modal nu geus aya. Isukna eta warung geus pinuh rupa-rupa barang kabutuhan urang lembur sanajan saeutik-saeutik oge dilengkepan ngarah nu barutuheun teh teu rengse. Kahasil geuningting teu kudu ngawangun hiji warung anu gede. Ngan karidaek na we, ayina mamemeh-mamemehna, maneh kudu rajin nungguan warung, kudu apik ngagunakeun duit, keun akang ubang-bang-bang-bang bingbengna. Buat keneh, lumpang ka kota pikeun balanja mah, ceuk mangkamin bari diuk dina bangku leutik. Panon melong ka jalan pinuh harepan, ku panon batin geus ka sawang nu balanja bari rabul ka manehna, ngaleut rek marili pangabutuhna. Kia tukang nungguan warung teh mah kuring ngan catatan harga-harga kudu dijelaskeun sareng kuring mah teh nyaho pamulianana. Oh eta ge bisa ya gingan kari milikan eueung kuy. Kayak geus dilama mah angka kulah. Tangtu apa kana hargaan teh kuy ilikan karinya. Mang kami nunjuk kana buku leutik geusina catatan harga pamulian jeung harga jual. Ku diiting ditempoan bari teu ditengetkeun sarupa-sarupana. Barangkeur jalong jon kitu kudu nyungaeun datang horeng mah iot. Anu geus teu sabar hayang geura nempo warung anakna ti kajauhan kene geus olohok lantaran anakna bener-bener bisa ngabangun warung. Beuki lila beuki sidik kieun warung teh lengkep sagala aya. Iting keur naon ieu teh? Oh, na bari ngajanteng hareupeun warung. Mah iot si anu teu percaya kana tatempoanana. Lantaran hareupeun imah anakna ayeuna aya warung leutik tapi dagangna kumpling. Ih, geuning mama mah calik mah di dia di lebet mah. Nujuan itenan harga itema da kakala nyaho kana urusan dagang. Cek diiting bangun reueus. Panon ngareret ka indungna nu bari seuri leutik. Nuhun atuh iting, kami teh bunga nampok ieu mah yeuh. Sabab ieu pisan nu dipikahayang kumaha oge. Ieu pisan nu dipikahayang kumaha teh. Syukur maneh asing bisa boga pacabakan hutang tu nu sakira mah hasil keur maraban anak. Kami mah hayang dibere ku nempo anak sanang geus bungah ka bina-bina teh isi cilih harang mata cengarana cek mah iot bari rarat-reret ka kenca jeung ka katuhu ditenan isi warung anu sagala aya katara paroman bear marahmai bunga hate jeung gede harepan. Dilebet atuh calikna mah kalau gak tuh danya hayang di jero iya mah ge mah iot terus ka jero gek diuk dina bangku leutik. Terus rarat-reret para mitra manis sagala di titenan kawas nu hayang siri. Harita teh hatena bener-bener bunga da yakin anakna teh aya kamajuan. Ari mangkamin ti loba omong cicing bae bari ugut. Bari pikeun saeun naon mah teh mangalinya tu aya kapriogian mak mana? Cek biiting ngareret ka indungna. Nu direret lumenghap kawas susah jeung singgah. Lain susah ku itu ku ieu da teh aya kakuran. Ngan asa kagok ku mangkamin. Nu harita aya di dinya mangkaning ka tukang-tukang masuk dicarekan ku manehna malah bineng nitah nyerenkeun anakna. Teu iting mamah teh aya naon-naon ka dieu teh hayang nempo we atuh daya bejana yeun warung geus angeus sama teh bunga pisan kitu. Cek mah iot bari ngareret ka mangkamin nu bangun hare-hare tapi barang ngadenge kitu mah pok mangkamin nyarita. Nya mah kuring geus nyieun warung tapi bahana meunang nganyukan we ye teu da kasup awina geuna meunang ngalaki kebon emak punten we nya mah moal awak dibayar ayeuna duitna can mahi kemon geus meunang bati rek dibayar ku kuring sabarahaeun kabehna teh nya kitu ceuk mangkamin siga nu nyungkun jeung hayang muji kana pamadegan mah ijon. Ah, ke mikiran awi atuh kamin keun bae sakitu mah hitung-hitung ngamor alan we mama. Pokona asal barudah keboga usaha tetep, boga penghasilan anu cukup keur hal anak pamajikan. Keun bae teu kudu dibayar awi manaha. Loba ieu awi warina oge. Atuh ya, atuh mah. Ngan sakitu tembal mangkamin. Terus ngajentul bali udud panon melong ka jalan ari pikiran kumalayang kanu anggang nyipta-nyipta anu tacan karuhan. So deui kana mitra sadaya. Thank you.
Kaomda, hari mak iot jeng bi iting hari tate ngobrol silih tempas ne mungkin ka bunga hatena masing-masing. Sedengken di luar yang baru datu ka kawihan siga menuju ngira ka kolotna nugis aya kamajuan. Keur kitu kurunyung ge aya nu datang horeng mak omah rek nempo ka warung anyar. Unten, aluh, dari mai area kieu. Syukur lah, ngay babari lamun aya pangabutuh teh. Mani seleger kieu sayuran, ya balanya nanyai. Cik mak omah padang datang meniga lecok hatena bunga jeung rada heran. Nuhun omah sok atuh geura balanya, kuring can ngararisan. Ya obi iting bari seuri di Bandungan kumah Mang Kamin bari nyereng. Saterusna di warung jadi rame loba jalma jujol pada hayang nyaho. Ayeuna ngahaja rek balanya poe mungaran geus kacida ka jojona, malah mabeja geus sumebar ka sakuliah lembur Cikarang. Yen Mang Kamin ngawarung sarta daganganna sagala aya. Beak poe jebul minggu tutup minggu datang bulan parat bulan ditunggu ku tau teu karasa 2 taun leuwih geus kaliwat. Dina waktu anu sakitu halilana Mang Kamin jeung Biting terus-terusan usaha ngajalankeun ngawarung. Bekirila beki maju lantar nu balanya menir merul kamanehna siga aya nu ngemat padahal mah di lembur eta lain hiji anu ngawarung teh. Ningcap taun kadua warung nu tadi leutik geus aya jeung hareuri dirobah jadi toko nu kacida gedena barangna lengkap sagala aya. Teu aya nu kakurangan atuh nu balanya beki rame. Mang Kamin beki maju kahirupanana malah mah sanggeus ngabangun toko terus kuliah ngaganti imah. Dina hiji mangsa Mang Kamin keur nyaba ka kota rek balanya keur minuhan toko. Hari tabi iting nungguan warung sorangan, da barudak mah galede geus bari saurin sorangan. Malah nu bungsu ge ayeuna mah geus teu hese ngasuh sabab umurna geus 4 taun. Toko muka nu balanya keur subung da puguh keurna ka hari tate paramita, keur ka ayana ka karbon. Harita kira-kira pukul 9 isuk-isuk di lembur jalma-jalma geus loba nulian. Kurunyung mah datang koreng mah omah ngabak busok balanya kadi. Punten Nyai Araya. Cik mah omah ayeuna mah ka Biting teh sok nyebut Nyai tiga kabudak. Biting meni baeut teu panuju. Nah mah omah sok kamana wae nyarios teh. Biasana ge nyebut ngaran ayeuna bet jadi kitu. Ulah sok kaleuwih mah omah. Kitu cik Biting terus langtung ngadeukeutan ka nurek balanya. Ayeuna mah para mitra tangtungan lagi sebeda waktu-waktu ka tukang awak bersih jeung lintu. Pakaian alus jeung sieup perhiasan meni raweut. Ah, sok kitukeun bae atuh naha, da moal matak naon-naon. Matrek bahannya euy teh yeuh butuh sayureun. Geus aya nu engal ta can, jeung deui butuh ku minyak goreng, rek ngagoreng picung. Mah omah rarat-reret nempuan barang nu ngabarak hareupeunana. Aya sayureun mah mamang atuh kantun milih. Bisa seueur deui datara elat nu kitu mah. Unggal dinten ge aya wae. Jawab Biting bari teu tanya tunjuk. Bari tanya tunjuk kana barang dagangan kumah omah diilikan geus ditupok deui nyarita. Sok atuh geser lisan sacanci Nyai. Iyalah, kangkung dua beungkeut kalapasa keureup sareng uyah sagandu. Biting pikpok ngaladangan terusna digunukeun dina meja. Ari mah omah palahak polohok nempuan barang nu aya di dinya, kamita ku pakaian nu aralus jeung sieup rupa-rupa modern. Tapi si Ujang ka mana Nyai? Mah omah nanya deui. Si Ujang nu mana mah omah da tadi mah arulin di buruak. Lain buruak eta ka mana? Hah? Eta mah sok kitu mah omah. Pake jeung si Ujang sagalanya bae. Kapan bisa nyebut ngaran ulah kitu mah omah era kuring galah. Cek Biting bari nuna uyah sagandu kana tumpukan balanyaan mah omah. Ih, da bae teu atuh Nyai aya namanya. Pas aya ka manjengan, aya tinggal yeunana piraku mah teh kudu jiga bareto wae urang mah era atuh. Cik mah omah dikirim-kirim manisnya bener-bener robah pemadegan. Ah, ulah gitu mah omah. Dan sami wae jalmi mah daya robih na Kang Kamin tetap gitu kena naon benten na serang kapungku. Ya benten lina sorot na ge, tapi kamana ayo na? Mah omah kekeh nanyakin Mang Kamin si daya perlu penting atau hayangnya. Waktu selesai para mitra.